Sini turun. Turun gak dia? Anjing. Eh, turun. Siap. Hah? Oh, Bukan duit ya? Eh, ah, motor ge butut, Mat. Anjing, aing teu duit. Tuh, anjing rokok ge enak anjing lah. Sesuai orang iya ya warung. Orang trading we. Ya. Emang itu boga duit mah. Ayo, ayo. Yuk, jeung aing. Sok sekalian lah. Ayo lah. Woi. Ayo deh. Butuh uang nih, lagi mabok tanggung. Lagi teman-teman gak ada uang, semua habis ini. Kalau minta teh, kalau enggak siapa saya ini ubrak-abrik. Sok tuh, berela berela. Ayo ceseng rokok cenah saya tuh. Uang mana? Tuh. Ada uang nggak? Ah, cuma banyakan lama mah lah. Saya pusing, udah pusing, nanggung minum nih. Saya mau apa lagi nih, gak punya uang. Ini ntar warung diobrak-abrik sama saya, Mbak. Mana itu, Mbak? Uangnya ada ya, Mbak? Apa? Saya cuma punya 5.000 aja. 5.000. Aduh, si Mamat ini saya geus kieu teh. Ampura ya bae makasih Mak, nuhun Mak. Aduh, kurang beban bae. Kurang ka ditu lah, ke warung itu deui lah. Ayo. Anjing orang ka ditu lah. Oh, ayo ayo Mat, ayo. Aing geus ngalariung aing bunuh lah. Kalian aing teh sieun anjing lah. Ayo orang ka ditu lah. Ayo Mat. Aing nyalon atuh euy, keluar goblok. Halo. Halo. Balik kan. Balik ya jalan atuh. Ayeuna mah da duit geus loba, dek ngopi ah tion si Ibi. Bade jeung ngalagu latit kemang genyet. Ulated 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 alulated kemang genyet. Kalapa di gulaan wajit ngora. Hop, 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 hop. Iya anjing tukang dagang. Aduh, bareng. Sekelam. Ayo, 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 bareng. Pak, nggak ada duit bang lah. Iya, ya, mabok bang. Naik keluar. Ah, anjing ini namanya keluar. Wah, iya. Aduh, bang. Baik, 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 lah. Iya, karek datang anjing, karek dagang. Kumaha tuh ya? Baik, Mang. Bang, Bang, Bang. Baik, ku ieu ku eta ku terangan lah, baik. Baik lah, udah ada di baik. Baik, baik goblok lah. Penting mah happy lah. Kagok lieur lah. Sukan aya di hareup, sukan aya di pajegeun. Heeh. Pajek deui kagoknya. Heeh. Nah, sok bang, lah, lah, lah. Oh, baik sih lah. Ayo bang, tarik bang. Bangnya. Ah, lumayan lah. Ayo, terus lah. Am sukan aya hiji deui lah. Meni sareng pikir kamarana can balik gawe gitu. Eh, ah, anjing, iya aya kebenaran ya. Dagang naon? Iya kebenaran. Aya naon ieu? Bang, mau dagang naon, Bang? Iya, Bang. Odading. Cing eta, Bang. Aya naon eta? Kumaha? Kalau ada di duit ya, Bang. Eueuh duit mah karek ieu karek bijil keluar. Tenggelan ya. Atuh kela kela ka atuh Mang kela. Eta we, Mang lah. Gocengin mah lah. Baiklah. Mang ngono Mang. Odading naon? Odading bios. Aduh, karek can aya nu meuli, sing dipajak deui, ampun. Aing mah kumaha tekor aing mah aduh. Besok atuh boy, ulah balik lah boy. Kela tuh Mang, kala mah tuh Mang. Aing bisa duit tenggelan ya, ya, punten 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 ya, punten punten. Kedap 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 ya, kedap. Eh, orang mana eh? Wanian dagang wilayah aing. Ya, punten ah, punten punten. Iya, aing. Punten ah, punten balik saosan. Saosan, ada. Punten ah. Borokeun. Ai, preman di dieu. Ya, aduh, abi teh tenang ha. Terus ya geus menang dua bungkus bae lah. Aing mah euy. Saya nama orang neangan sasaran warung mana? Sero. Sasaran warung we nama lah. Oh, nang ada ke belah ditu, itu kan aya pajegeun. Emon. Ayo, siap. Wani kudu ka gede itu kawani nya. Heeh. Sing horeng aya warung mah. Aya warung saha sih asa badag ieu mah. Cika neangnya kopi aya eueuh. Keun bae. Da duit loba nyanyi geus, ayeuna mah tinggal pesen kopi we. Assalamualaikum. Ah, tiasa nama kopi ah? Biasa. Kopi hideung ah? Iya. Ya. Alhamdulillah aya nih di ladangan. Aneh aing kopi meni asal lila abang nyarek nganyuk euy. Tapi teuing cuma perasaan doang gitu. Padahal ada nganyuk mayar ge sarua ada dibayar. Meni asal lila. Anjing jeung motor mogok gitu. Oh, nu wangkung jelema hiji acan. Ieu kunaon ieu we lagi sia bensin atuh. Mabok segala nih. Jeung eueuh jelema kan mabok kurang. Heeh bener. Kebenaran. Tuh anjing, hap hap hap. Ya bah luar anjing. Urang pajak geus lah. Mun teh urang gebugan udah nya. Urang gebugan lah. Kurang kieu mah. Motorna aman kena lah tong di dieu. Baik ke balik di. Eh, anjing bener ya bariwar tuh euy. Ah, anjing. Tuh, anjing Tak hormat. Sira aing Aduh, goblok ah. hati-hati, Mat. Tuh, keur ngopi anjing lah. Urang pajak deh, teu mere urang gebugan we nya. Ajak pajak. Hah? Anjing anjing. Ya naon ieu goblok sia. Aing nyata duit euy, yang beli kopi. Oh, bener. Kalem jeung Sing aing mah. acan kopi na euy. Sok ku aing dibere. Kopina. Lain kopi, Mat, lain kopi. Duit. Duit, Duit tamanya yang beli cai. Yang sabaraha ku aing dibere tadi Kurang. kurang aing mah. Kurang keur meuli cai. Ieu rokok. Sok yang ngarokok pe. Hiji deui ya, area. Kan carana kieu mah aing teu resep, cara kieu mah aing mah. Iya, ngelawan ieu kumaha? Aing memang aing bicara kenyataan realita. Oh, cara kieu mah ngalorea. Sabar preman. Aing mabok we nama tah apa aing di dieu nya. Aing ge apa? Aing di dieu. Mamat, ieu si Udin, aing ge apa? Tong bararah duit beuheung ge dibikeun ku aing ngan kayana ulah kieu kayang aing mah. Besok nyata. Gampang anjing. Baik, kurang 20.000 ya tambahan aing mabok. Nya. Kurang 20. Bah, Gampang aing mah. Aing dieu kalau di dieu tah, ulah macam-macam ka aing mah. Dieu kula. Anjing ulah di dieu. Siap. Budak mana sih anu di-HK naon ieu aing yang apa? Aing Ngagerengseng anjing bat aing oge pemain sarua. cai bah. Aing ge kumaha ti Cisewu teh aing mah. Nyan gula mah aing mah nomor hiji goblok. Teu sieun aing mah. Hah? Duaan teu sieun aing duaan didinya Eh hayang nyaho aing mah. Goblok, didinya mah punya sorangan. Goblok, ieu Ulah waka, ulah waka. Nya, masih penasaran sok di mana Apalan di dieu. Apalan preman. Ieu ada apal preman. Ya heula, geura Sok kamu didinya boga saha? Aing mah bogana limbat. Sok telepon enak. Limbat. Si limbat. Oh, teu sieun aing telepon sok. Pet beta kudu keur nyadar anjing ulah wani keur mabok. Anjing telepon sok, alhamdulillah si Mang datang. Mana teu sieun aing. Ieu Mang, ieu Mang euy judulna malak Mang ka urang. Jadi ayo urang mah da Mang. Aya asli mah ti Cisewu gitu Mas. Ribut naon ya? Minta duit malak, malak. Bang, ngampura enggak. Pas di Jakarta wae goblok, eh sia mah di kampung liar, ti kieu tepi ka dieu dipalakan. Kan pungli pungutan liar. Usaha sih goblok. Oh iya barudak ieu. Dengakan naon ngagerengseng anjing. Oh, saya marabok tadi. Mabok saeutik Kang. Ah, pakai jeung malakan tukang dagang atau mana? Saya gaduh acis Kang, cari cenah. Acis. Yang mabok pirang acis. Iya, aya ieu Abah Riwan. Aya kawani mah mun mana aya kawani ka korun jelema beungar goblok eh sia. Geus ku aing urang bejakeun mang telepon heula nya. Telepon geus anu ieu. Wae cicing sieun bohong ieu bohong. Ka korun jelema beung. Goblok ngaresahkeun sia. Tah. Tutumaneun Mang di podaran ulah karunya masih kena buka anak pamajikan. Halo, Bah. Kalau di podaran. Mana, Bah? Di sinarian aing jeung di Abah ayeuna di mana, Abah? Aya yang perlu, Bah. tinggal lebok naon anjing. Wadul ieu nya nelpon teh wadul. Ah, Aduh, Abah lamun bisa mah Abah. Ayo sia ketinggalikeun. Lagu bukan ieu sia, da wadul ieu wadul. Tong ngagebugan. Oh, biasa. Pake mau kawan goblok. Sia. Sok tungguan Abah. Kawin pake ditinggal ku batur teh nyeri. Sok tungguan di dia, Bah. Di dia tadi warung, Bah. Bang, aing di. Itu mah sama kabur. Halo, ayo Din, mari kan barudak, marabok. Siap, meluncur adanya, siap. Nah, balik mat sia. Aya naon ribut-ribut ya? Weh, Kuat balik mat. aya naon ribut-ribut? Kita masih datang si Japri. Tadi barudak mah. Ah, kalau sarewa Ieu barudak di mana? Ieu mana? Mana heula? Mana mana orang mana mana? Aing orang Sia orang mana nu bener? Ulah ulah cade goblok ai sia. orang Cibodas mah. Cibodas mah. Bukan. Cibodas. Daerah saya di dieu teh. Orang Cibodas ini mah. Wah, balik. Ah, bae, bae. Ah, nyantai. Geus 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 ngomong eno bawa ka itu. Kemarin bawa apa? Bawa ka itu. Serius mah soalna mah aku aing kudu dihantam anjing. Goblok anjing. Ai sia kayakna kumaha goblok. Ai sia ngakan naon goblok. Ai sia sebenarna. Eh ampun ampun sia goblok ai sia. Omat anjing mun sekali-kali di sia.